Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin ya Allah ya rabbal alamin. Radhiyallahu anhu. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita memulai pelajaran yang akan kita pelajari pada malam hari ini, saya merasa punya hutang pada teman-teman semua. Setelah kemarin saya menceritakan tentang bagaimana perjuangan Abah ketika Abah masih anak-anak, masih kecil. Lalu saya berjanji akan menceritakannya lagi ketika Abah beranjak remaja, bahkan sampai dewasa. Nah, mungkin sebelum kita mulai pelajaran ini, untuk menyemangati kita sebagai motivasi agar kita benar-benar berjuang di pondok pesantren, saya akan sedikit menceritakan tentang bagaimana perjalanan Abah dan perjuangan Abah ketika Abah remaja. Pada waktu itu, pada suatu hari, saya sendiri bercerita dengan Abah, bercerita banyak dan bercerita tentang bagaimana perjuangan beliau ketika beliau mondok. Tentunya setelah beliau mungkin usia remaja, kira-kira sekitar tahun 1982. Pada waktu itu, karena mungkin Abah ada di kota Tasikmalaya, di daerah Tasikmalaya, dan kebetulan perkampungan Abah itu ada di kaki Gunung Galunggung. Pada tahun 82 terjadi tragedi meletusnya Gunung Galunggung, dan itulah menjadi awal mula perjuangan Abah dan perjalanan Abah mencari ilmu sewaktu Abah remaja. Pada waktu itu tepat tahun 82 terjadi tragedi yang sangat mengerikan, khususnya di kota Tasikmalaya, di daerah Tasikmalaya, karena pada waktu itu terjadi meletusnya Gunung Galunggung. Kalian pasti tahu sendiri bagaimana keadaan ketika Gunung Galunggung meletus, lalu perkampungan Abah ada di kaki gunungnya. Tentu pada waktu itu masyarakat di sekitar sangat-sangat panik karena adanya letusan Gunung Galunggung itu. Bahkan konon katanya, karena mungkin di kampung Abah ada sebuah masjid yang lumayan modern, karena ukuran modern zaman waktu itu adalah ketika masjid dibangun dengan coran dengan tembok. Banyak orang-orang yang mengungsi dari kampung-kampung sebelah sengaja datang ke kampung Abah untuk berlindung di masjid itu. Bahkan letusan gunung itu tidak hanya satu kali, sampai 2 kali. Yang lebih mengerikan pas letusan yang kedua kalinya. Pada waktu itu hari Jumat. Hari Jumat pagi-pagi terlihat di arah barat seperti ada cahaya yang memancar ke atas. Pada waktu itu orang-orang masyarakat sekitar beranggapan bahwa wah, mungkin ini kiamat. Karena apa? Karena menurut keyakinannya salah satu tanda kiamat itu adalah ketika muncul matahari dari arah barat. Padahal sebenarnya itu bukan matahari, tapi muntahan lava, muntahan asap, dan muntahan api dari letusan Gunung Merapi. Coba bayangkan, pada waktu itu bagaimana kondisinya, paniknya bagaimana. Dan mungkin itu menjadi wasilah Abah
remaja berangkat ke pondok pesantren mencari pengalaman baru di luar kota Tasikmalaya. Pada waktu itu Abah berangkat dari kota Tasikmalaya menuju ke Cianjur. Untuk lebih lengkapnya akan saya ceritakan seperti ini. Duh Gusti, hoyong teuing bisa ngaji deui kos batur. Sorogan kos batur, ngalogatan kos batur. Duh Gusti, mudah-mudahan Anjeun mukakeun pintu jalan keluar kangge abdi, supaya abdi tiasa ngaos deui kos batur. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pak, apa? Aya naon Jang? Aya naon Jang? Kieu Pak, Kieu kumaha? kan abdi teh tos lami di bumi gitu apa? Abdi teh hoyong ngobong deui apa? Pami saur apa kumaha? Hayang pesantren ka mana maneh? Pasantren mah telangkung apa? Daek lamun ka Cianjur. Insyaallah apa kersa. Lamun daek ka Cianjur aya Kang Etoh. Panggihan Kang Etoh, budakna mah santren ngaranna Si Enang. Sok tuturkeun Si Enang ngan pedah apal ku anjeun, apa mah ayeuna meureun keur teu boga jang bekalna. Tapi aya papan jualeun mah. Ari daek mah jeung keuyang init ka Cianjur, arek we ngajual papan. Sakibik dua kibik mah jeung bekal maneh. Daek kitu. Ka Cianjur mah santren. Mohon apa? Nya tuturkeun Si Enang nya engkin ngan lamun balik wayahna ulah ka dieu. Balikna ka lanceuk maneh we. Nya Mohon apa? balikna ka si Abas lanceuk maneh nya. Ngan meureun ti apa mah lamun anjeun keuyang rek nasantren hege wae ngan kudu daek prihatin da apa mah jelema teu boga
kudu daek masyarakat, kudu daek qanaat. Insya Allah lamun daek qanaat jeung masyarakat nama hasil ilmu maneh teh kitu ge lamun daek ngan didoakeun ku apa maneh ku daek masantren oge bari kaayaan qanaat insya Allah bakal hasil ilmu. Sakitu teh apa mah teu boga naon jang bekalna iwal ti doa jeung meureun tadi papan rek dijual jang bekal maneh. Nuhun apa da eta nu utami mah doa nyungkeun pidoana we apa supaya abdi hasil dina ilmuna. Puguh hari doa mah ditamplokeun jang maneh kabeh ngarah hasil ilmu. Nama gara init persiapan bisi rek init ayeuna keneh kasih anjurna. Eta Pak. Jang bade ka mana? Iya mang, ieu teh tos aya kendaraan deui bade ka Tongo salit mang. Oh ayo tuh milu mang, ayo ka dieu milu. Biasa. Anu lah dihareup. Ah. Biasa lah biasa. Ayo tuh di tukang ieu milu. Siap. Nuhun mang, turun. Yo sami. Mang, hatur nuhun mang. Mohon sami Jang. Ada di jalan aja. Nuhun. Ya enggak. Bismillah, mudah-mudahan aya jalanna. Assalamualaikum. Wak. Duh, itu asa nu ketok-ketok panto itu. Penting-penting kieu teu molo jelema teh. Untung can sare. Aing mah aganggu pisan. Penting deh can. Assalamualaikum. Wak. Jang, ning maneh? Mohon, Mak. Saha puting-puting. Jam sabaraha di Tasik ka dieu? Di anjing-anjing Wak. Puting yang hujan deh. Punten naon diwagel nih. Ayo kajelas. Wak, salam. Acan si bawa poho. Ayo mah Jang. Ayo kajelas ya. Duh, Jang, kan hampura we gitu ya. Eueuh cai-cai acan. Yos Wak tuh mau ada repot. Atuh kitu mah. Terus kumaha teh aya naon tah penting-penting ka dieu ente tah? Kieu Wak, ieu teh maksa jeung tujuan mah abdi ka dieu teh bade ieu hoyong masantren abdi teh Wak. Hoyong masantren dasar apa teh cenah. Nya cenah mun hoyong masantren mah juga cenah ka Cianjur ka ditu cenah ngilu ka Senang cenah kitu nyebutna teh. Senang di mana di Sukabumi? Heeh, Sukabumi. Atuh Sukabumi mah eta santrin lagi garde Jang. Masa ente rek sanggup di ditu? Pokona mah Wak bade ngaos pokona mah da pan meureun aya Kang Enang kitu meureun sorgan laka Kang Enang. Geus tong. Heeh sih kitu nama. Tapi mun ente emang geus mayang mah geus puguh hayang ka Sukabumi jeung Kang Enang. Heulah isukan we ayeuna mah geus we urang istirahat heula aya mah. Capek ente penting-penting di Tasik di Ujang.
jauh di Tasik karena orang sare we istirahat lah nya di dia nya Nyatu ah. gitu mah tuh sok orang istirahat lah ayeuna mah Manangeun ayeuna teh hancana Jang? Kayak Kang. Hancana teh paslun pi mujibil guslieun Kang Nang. Hancana teh paslun pi mujibil gusli saya bahasa berha di dinya Soipana teh 70 hiji. 70 hiji kin. Oh iya pas pasal pisan. Mohon. Sok logatan. Kela Kang. Sok. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ay hadza faslun. Utawi iki iku pasal sawiji fi mujibil gusli ing dalam mertelakeun kang ngawajibakeun ing adus. Wal guslu lan utawi ngaran gosel atawa adus. Lugotan hale cek lugoh iku sayalanul ma'i ngaberjalan kena cai ala syai'i ing atase hiji perkara mutlakon kalawan mutlak. Hale mutlak hegahe. Wa syar'an lan utawi gosel ing dalam menurut syara iku sayalanuhu ngaberjalan kena itu ma'un ala jami'il badani ing atase sakabeh badan biniatin makhsusatin kalawan niat anu ditangtukeun. Sakitu heula we nya. Tah ini orang jelaskeun sapertikeun kieu. Dina pasal ieu teh rek ngajelaskeun tentang sesuatu anu ngawajibkeun kana adus atawa nu sok disebutna teh kana mandi besar. Edan. Naon cenah pengertianana teh? Adi lanceuk teh hayo we ngaji teh maneh mah geus atuh Wal ngaji wae. guslu lugotan sayalanul ma'i ala syai'i mutlaqon. Tah pengertian adus menurut lugoh nyaeta ngaberjalan kena cai kana hiji perkara bari secara mutlak. Besok-besoknya tuluykeun. Tah lamun ayeuna secara mutlak berarti henteu ngabogaan kaid anu lazim dalam artian eta ngaberjalan kena cai kana hiji perkara teh kudu secara langsung eta tapi pengertian gosel menurut lugoh. Tapi lamun ayeuna pengertian mandi besar menurut hukum syara atawa ijmana para ulama nyaeta ngaberjalan kena cai kana sakabeh badan ku ngagunakeun niat anu geus ditangtukeun samemehna. Lamun ayeuna niatna teh rek junub kulantaran geus kaluar cai mani boh eta mah dipaksa atawa ku ihtilam ku ngimpi jima. Tah berarti eta jelema teh wajib kana ngalaksanakeun mandi besar. Lamun ayeuna niat nu ditangtukeun teh kana haid, kana nifas berarti beda antara ayeuna niat jelema nu keur junub, beda ayeuna niat jelema nu keur haid jeung jelema anu keur nifas. Niatna beda atau disaruakeun. Maksudna niatun makhsusatun di dieu teh itu. Paham Jang? Ari kumaha ngopi teh buru Kalah tuh pan ieu teh keur ngaji meureunnan ulah wakang ngeganggu karunya budak. Orang nih. hayo Atuh pan meureunnan batur teh ngabutuhkeun ilmu. aya waktuna tuh aya waktuna ngopi ayeuna mah Ari ayeuna kan ti isuk urang ngaji, beurangna ngaji peuting na ge kudu dipake ngaji lain ngopi. Kumaha? lah ngaji hayo jadi ajengan moal Astagfirullahaladzim, Jang tong kitu. Ayeuna urang teh cing di pasantren sekedar usaha. Boh eta mah ayeuna tang tuan bakal jadi ajengan teu mah kajeun eta mah kumaha Gusti we, yang penting urang aya usahana. Kitu. Ulah bakal nyepelekeun. Tapi lamun enak jadwal ngopi hayu bari ngaji. Tah kitu maksudna teh urang mah. Rek atuh. Ari ka dieu heula meuli kopi heula Meuli kopi. Kayak urang lanjutkeun di heula pengajian. Datang ka dieu. Hek. Terus kulantaran Jang bieu teh kakak aya nu ngajakan ngopi, kaganggu heula saeutik. Kembali beureunya ari kitu mah engke we urang lanjutkeun deui hancana sanggeus diberes ngopi. Tapi tong ngarumasakeun nyeri hate, da ge kalem ngaji deui. Ngaji mah moal beakeun ti kapayah oge heuh. Kalem tah. Sakitu wae beureunya. Akhirul kalam wallahu alam bisawab. Tupan. Kelanjutkeun deui sukannya. Yuk ah. Bardak kadia bardak nya jaring atuh tadi kata itu kok kemana baik itu main gaul saya kemana mana tuh lu bieu ta dan halus orang lain panguruankeun sampai anyar nu orang Tasik. Anak tu imarafiun limud mari
ya'udu lil man'uti aw li mudhari fa awwalul kismaini minhu atbi'i man utahu min asrotin li arba'i. Aduh, hese tingnya itu nalar teh kumahanya asal hese kieu ning nalar sabet-bet oge. Mang, itu digelang tuh ke mama. Ayeuna. Mohon mang, siap. Aduh, aya naonnya mama manggil asa kurarewas kieu. Aduh, mudah-mudahan cing tong tajiran la haula wala. Bismillah. Itu masnya kolam Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam saya. Waalaikumsalam. Kita kejar aja. Kumajang cager. Alhamdulillah mama punten manawi teh aya nu nyaoran ka abdi cenah mah disauran ku mama manawi aya naon mama. Kumajang ujang teh ditinggali ku mama mah tina ngaji getol, tina berjamaah getol. Sidik-sidik ku mama minat jiwa ujang teh aya jiwa kepemimpinan. Sanaos ujang anyar ka pasantren ieu teh, tapi mama geus katingali ku mama tina ujang teh kintun ujang kersa teu lamun ku mama diangkat jadi keamanan. Pami mama tos percanten ka abdi mah telangkung mama we. Kalau kitu ajang ari geus siap mah ngan wayahna ujang jadi keamanan lain ngamankeun budak pungkual ye, ngamankeun budak gede ge ye, komo budak santri ti Banten mah. Tah bejana cenah unggal poe Jumat sok lari ka kulon cenah. Jeung larina teh sok ngeurean budak SMA. Tah lamun bener eta kanyataan sok ngeurean budak SMA, sok ku ujang panggil jelmana jeung tajir sok. Kan omat ye ka ujang. Abang ujang jadi keamanan ulah sok pang aingna ujang salah dibenerkeun tapi batur bener disalahkeun. Titip ya mama ka ujang bahwa ujang teh geus katingali ku mama dina diri ujang teh sifat kepemimpinan. Kumajang lamun kitu sanggup teu ujang? Pami mama tos percanten ka abdi mah telangkung mama we. Kitu ujang ari geus siap mah ngan wayahna nu diamankeun ku ujang teh lain budak leutik kungkul jeung budak gede komo neuti Banten mah. Tah aya beja ka mama cenah bahwa setiap hari Jumat teh barudak teh sok lari ka kulon jeung larina teh sok ngaheurean budak SMA. Tah lamun bener eta kanyataan ti masyarakat aya beja kitu emang bener sok ujang panggil jelmana jeung tajir jelmana tong asa-asa jeung kade ji ujang umat lamun jadi keamanan ujang asa ulah pang aina abang ujang jadi keamanan ujang salah dibenerkeun batur bener disalahkeun umat ka ujang. Jika ngomong di we gerang ngapalkeun di Waalaikumsalam. Manggan.
dipanggil ku mama mangga. Wah, aku teh aya naon tah? Luas panggil ke mama mah. Ya naon tah? Sia curiga aing euy. Naon Mane cerita anyar naon mangga. keneh di dieu teh banyak geus dipanggil ku mama sia teh balik. Ain kitu mangga da lain masalah naon, lain masalah tentang masalah gede sampai ke orang dipanggil ku aku mama. Meureun apal meureun mangagan ge urang kumaha di dieu getol. Wow. Tapi bener mana gitu, tapi naon atuh tah? Jeung panggil ku mama gitu. Ieu mangga tadi teh pas di sahur ku abah teh ku mama Baikannya baikannya. Itu kudu baik bisa diikat we. Sok terus. di sahur ku mama teh ternyata urang teh kita jadi keamanan ku mama teh. Ngaku teh asli teh. Asli atuh mangan soalnya Ya, sebenarnya mama asli pun teh teh asli manggaan ieu mah asli amanah. keamanan tuh pan meureun urang teh manggaan apal manggaan oge nanti di pesantren di dieu teh anyar keneh tapi nu ku mama teh geus dipercaya nanti jadi keamanan kumaha tuh manggaan teh Bagaimana di dia muka nih gak sendiri di dia. Eta manggaan nu jadi masalah teh manggaan Orangnya ngeslilan di dia. Jadi nanaon acan. nyata bingung atuh manggaan teh ieu teh nyata nu jadi bingung teh kahiji anu karek mimiti ka dieu teh anu kadua ieu lamun orang jadi keamanan justru anu diuruskeun ku urang teh gara dihungkul manggaan kumaha tuh teh Artinya kira bayanya. Iya mama gitu sapati-pati manggil Ujang. Ya, sok sanajan Ujang anyar keneh. Berarti mama teh percayain ka Ujang. Sok sanajan Ujang anyar keneh bagi leutik tapi tah keamanan. Wah. Ade jang maneh euy. Salut urang ngasihna ka maneh. Mama percaya gitu tah. Geus aya mah jalani besok. Pasti aya rahasia teh nu tersembunyi di dinya teh. Anu Ujang mah nyaho. Nah mama make nikah ka Ujang jadi keamanan. nya tuh manggaan itu mah nya meureun ai da entos di piwarang kieu mah kumaha teh tiasa kumaha deui mun abi teh nya Wayang pidoana we. we emang Wah tuh siap doakan mama kalem ke. Nya pokona mah sok we jalan. siap emang. Ya. Al-Fatihah. Naon jang nu tiga hari itu Babdaan naat. Mana naat teh? Oh iya. Tadinya Adna imma ufiun yurud mari ya'udul man ufi awli mudhari awal kismaini minhu atli manutahu min asmatin li awal wahidin min awjuhil iqrabi apa Jan? Jan. Akhirnya apa kan atuh Jang pangetarkeun tuh kumaha eta teh panjelaskeun coba ini siapa heula apa heula kenapa heula bae can ngarti oge yang penting apa heula ke pas waktu memahami teh teh namun Babari gitu. Gitu. Alhamdulillah manggil apa ini gitu seberapa ratus lagi aja sorry lah ingat bahati kenapa geuning heuti teh sabab kaganggu kuna mah 2 pengen tamat ngan bahan teh aya santian anyar geus aduh jadi kaganggu ku eta tah duwe tiga aya na kebagian eta kalau dicoba tanjang eta mah aduh ipunya besok nih ngomong ge abang yang doang mah ka oe mah kesep jago Pak tenyakan nih mengganti bagi atuh ya lah ngaji oh iya ngaji lah kayaknya bisa ngaji mah oe mah gampang Teratna aku ngaji bisa ngaji mah tuh awen kumaha di Babari PR hese nih ngomong ya di samping ngaji ku ngaca di sarua di angka kita asep ngomong kan asep ah gitunya naat ya naat naat teh
itu kumaha ya. Ah, siap. Itu jadi terbayang wae wajah si awewe nu kamari teh. Kamu di hati teuing. Ibu anjir. Sok atuh kumaha? Tonggokan eta. Oh. Tonggokan eta. Awal we lon, awal we atuh. Geus sedeng. Naon teh nu? Geus sedeng. Terus bab mutena kumaha? Bisa lah, insyaallah bisa. Bisa kabeh bagenya. Ah, nyanyi atuh pan kumaha guru nana gimana. Ulang malah guru naon. Ini mana dehnya? Jang, hei, ngaji we hantem. Sanggup geus asap can? Entos mana mus asap? Buru tuh karunya barudak geus hayang ngendahar. Siap. Buru. Seloban udah hari itu. Heeh, buru tuh saeutik deui sanggup. Siap. Urang dagoan di dieu. Siap. Buru. Terus kedinya. Ngaji we hantem. Kemang kalau Ngaji we hantem. Punya barudak di dieu. siap. Aduh. Hayang ngendahar beak sanggup teh. Ngaji we hantem. Jang tadi salah. Yang ngahaturkeun nuhun mama ka maneh, ngaturkeun nuhun pisan. Kinerja Ujang teh geus katingali ku mama. Barudak nu garede nu sok larari ka kulon teh ena mah geus henteu deui sabab anak Ujang jadi keamanan. Barudak teh anu geus jadi ngawararo ku kinerja Ujang anu tegas tah ayeuna mah mama rek angkat di maneh jadi seksi dakwah. Kira-kira maneh daek teu jadi seksi dakwah? Insyaallah mama telangkung wae. Rings daek kitu mah ku mama ena diangkat jadi seksi dakwah sabab jalma ayeuna maning loba nu ngaji tapi teu bisa ngomong, nu bisa ngomong ngajina teu bisaeun. Tah ena ku Ujang bebenah ke dan di lemur di masyarakat ku Ujang bebenah sangkan barudak santri ayeuna mah bisa ngomong di hareupeun masyarakat. Tah ku kituna Ujang didoakeun ku mama seung hasil ilmuna, seung berkah ilmuna, seung manfaat ilmuna. Mohon mama amin. Jig ari kitu mah geus sanggup mah jig gerak ka kobong deui. Jang. Kunaon ulang wae?
kunaon deui teh? Sok atuh kunaon teh hayo we. Tukang ngalingan urang wae. Kieu manggan teh ting kudu kumaha urang teh. Nya ting kudu bingung, ting kudu bunga gitu. Soalnya nya tadi teh pas beres sholat berjamaah sareng mama. Mama teh manggil deui ka urang manggan. Manggil deui mama teh. Terus kumaha we? Nah pas gitu ge, ruas urang teh ngasugan teh nya terpenting gitu. Teh kalah mama teh cenah. Nya ka nganuhunkeun lah gitu ka urang teh. Cenah kinerjana alus cenah ka urang teh mama teh. Nah geus kitu. Nya meureuna aya nama diganti lah gitu meureun jadi ieu teh non teh sebutan teh ngepangkatna gitu. Nya diganti lah terus teu aya terus jadi teu janten keamanan dia abi teh. Ngan pada aya teh ku mama teh urang teh diangkat jadi seksi dakwah. Manggan Asli teh teh. asli manggan manggan mah. Kamari teh keamanan. Ayeuna teh disenteu keamanan teh nya. Tapi na jadi seksi dakwah. Jadi seksi dakwah. HD berarti bener mah. HD geus. Lain HD manggan Guys, pokoknya mah maneh setiap percaya ku mama. Pokoknya mah sok we ai jadi keamanan meureun teu teh anu aya na meureun nguruskeun dakwahnya kumaha tah. Nyata manggan teh nya pada meureunna teh ningali situasi barudak da cenah macet nya cek mama teh cenah barudak teh jarago ngajina teh manggan jarago cenah ngajina teh kang pada ieu teh cenah kekurangan ti santri mama teh justru cenah jarago ngaji tapi teu bisa ngobrol di harapan masyarakat. Bener heueuh da urang ge kitu sabenerna mah mun nalika di masyarakat mah sok bisa ngomong. Bener ya hebat berarti mama pikiranna jauh tah nya supaya santri nanti kita bagi sa dakwah bagi sa naon gitu teh nyampaikan ilmuna ke masyarakat. Bener Yang pada manggan urang percaya bimbing ku ente mah manggan lain kitu manggan itu sebenarnya rada mang oge gitu manggan ada santri mama teh panoba manggan hafal manggan ge nya mereka pan merenung manggan bismillah di dieu santri senior. Aduh gila oge can pernah Pan manggan percaya masih ku setidaknya mama. baru teh masih aya anu teh rasa kasieun ku manggan. Wah sieun kumaha Jadi nya manggan wayahna manggan nya wayahna bantuan urang nya bantuan urang bantuan oh tuh bisa dan nguruskeun ka dan gitu manggan terus tidana tempat itu santri teh loba manggan lamun misalkan urang ngajar nguruk gitu nya kumaha dakwah gitu kieu di harapan masyarakat. Kalau misalkan pan di santri teh loba pamun aya di Banten mah kira rada gampang gitu manggan. PC teuing gitulah. Pan kemah insyaallah yang kan nanya kan insyaallah sedih saya dikenal sugan gitu lah urang di curah puting siga di dieu urang euy kieu wae gini mah nya sugan di kitu mah urang jadi bisa gitu nanya insyaallah. manggan kade manggan Naon? Hei dagon urang ku kumaha sedang. Kumaha jang? Naon? iya manggan aya sekurang manggan Kurang? sekurang Kurang naon itu? ayo bukan naon ya orang tua ya orang tua manggan Iya baik ke zaman dulu abi mah. wayahna yuk kabupaten Sekali repot di kumaha yes. manggan buru bener imah nyaan ya sekurang di orang tua Ayo tuh ayo. sebarudak sareng Ayo. Aya
aya naon mang? Jang, dengikeun nya. Pan si mah jelema jujur. Tah, aing jeung si Madrid teh erek ngadu hitut. Tah, hampura we ieu mah pangjuriankeun ku sia nya. Urang apa kan mana mah jelema jujur lah, insyaallah. Moal mana bika bohong jadi engke saha nu meunangna tah ken eleh rek dihukum kitu tah. Urang percaya ka maneh Jang. Siap teh Jang. Siapnya, siap. Siap mang, siap. Sok santuy lah di jurian ku Ujang. Syukur atuh aing siap mah. Ayeuna wasitannya, ayeuna urang rek der tah jeung si Johnson ya. Arek anu hitut. Tapi sia kudu jujur pokona Jang nya. Ngalikeun. Siap? Ya siap Chan? Siap. Sia nya nu eleh lumpat ya. Heh, sabar keliling itu Geus dah heula lah itu telah gampang keliling nama lah. Buru lah. Buru lah. Saha nu kahiji? Aing badi tuh nya. Suten Cari heula, ieu. suten heula saha nu kahiji Sok muruk. Suite dari sia boloho ieu mah tasting. Oh, Ih, boloho. atuh sia sarwana deui kitu. Atuh pada aing nu tolol ka sia. Ah, Sia eleh. Enggak sia eleh. Oh, bel aing. Ini sia kahiji nya. Jang, banuna nya urang rek kitu teh, urang kahiji ye. Jangan nengekeun ku sia ye. Sok Kitu aing ye. Sok lah. Kala hiji. Tuh udah senggung kade atuh mah. Hampura Jang. Teu kanyahoan, da urang baik ka tukang pan. Jadi sugan teh mana tukang jadi. Ba tukangan saeutik. Sok lah. Tah jadian deui euy. 5 laun euy. Kala. Ya, enggak satu ngaku eleh lah. Kadangnya ku sia Jang. Ya, atuh kitu. Jon, kumaha Jon? Badag teu. Daun kene. Ayeuna maneheun sok. Mane kumaha sok? Burukeun maneheun ayeuna. Jalekeun ya dengekeun aing cing aing rek nya heula hitutna ya raja hitut. Tarik teh lu aing. Aing mah geus pengalaman kada hitut pan semua udah daunan. Mah. Ceuli sia do torek, lain laun-laun teuing. Banyak bieu. Nah, kali dia atuh ya. Oh, coba Nah, sakali ya. tarik. Lah. Gaya digeulakeun. Atuh mah, tali kade tuh. Ada sia di dinya atuh. Atuh dari atuh ngeun kade. Tahu gitu. Ada di dinya atuh pada aing mereka deuleu. Mereka deui gitu tarik kasih. Teu ngayung acan kana ceulina oge. Sia butut nama. Ciga radio butut nih, kerebekan. Nama celina. Bauna we heueuh. Oke lebaran. Siapa? Sia meuli ieu talingi sekadar celingi celikeun lingi. Siapa? Torek-torek amat eta ceuli Hitut sia. laun ai bauna heueuh. Jon dengekeun ku maneh ye, sakali deui ye hitut aing ye. Ieu mah bakal ngahiung lah ka ceuling maneh. Bakal torek nage 3 poeun, ieu mah yakin urang mah lah. Nu alus Ya, dengekeun ku sia ye. Kala. Ye, urang neangan heula ye. Ti mana ye sesepuh hitutna ye. Kala. Tah, aya tah nyamperkeun tah. Nah, aning digajung. Juga jeung bukurna nih. Kala. Heueuh ning baseuh. Banyak urang ka WC heula ye baseuh ye. Aing geus siat boloho cenah. Ya, ci aing dengekeun si itu mah kos nu eunang tang ka aing hitut. Berarti meleh satu mah. Beureuh cek ujang saru eleh. Ku sabab itu kacai merenya geus we emang nu meunang lah. Berarti si itu nya nu kudu dihukum Nah, ya. itulah hukum lah. Oh ya, nuhun jang nya. Siap, Mang. Geus juluk karena waktu online teh. Teu karasa geus 3 tahun di dieu. Mun geus waktuna urang pindah di Kobong di pasantren. Mudah-mudahan cing aya jalanna cing jadi mimiti urang jadi jelema anu sukses. Manggan. Di mana itu? Di mana ya? Asli beres Itu di mana itu? jadi we ngobrolna kan. Itu tong di dinya atuh di dinya mana? Jadi orang jalan untuk Di mana itu? Itu beresan gitu itu ke mana itu Pak? pokoknya kan nyarek iyalah orang tuh yang pengalaman gitu kan keluar Keluar.
Gitunya maksudnya pindah maksudnya gitu. Nah padahnya tujuan mah gitu yang pengalamannya gitu keluar. pindah ke mana itu pan ente teh can lila di dina ge wis pindah deui. Pokoknya mah doakeun lah pokoknya mah orang teh rek nang pengalaman lah gitu ame lebih luas deh gitu tina belajar tina agama. Mama teh istirahat. Kemana itu yang semua tas gitu? Mang henteu mang tuh ka dia orang ngobrol lah aya obrolan mang. Jadi kan Kemana jang itu mau tas gitu? Gua bener cek batu rek pindah teh. Mang itu rek pindah gitu. Pindah ke mana itu? Pokoknya mah bade nyari pengalaman gitu. Pidoana we mang. Aing mah Jang mengyaakeun urang mah. Jang, Kayak ini ti dieu teh. Udah kumaha deui gitu dah. Lain naon mana di dieu asli karek. jang di dia ente kurang asa kakara manggih gitu babaturan juga ente jang ngebager pokoknya mah di dia mah ente mah kacap hade lah aduh orang mah jang mana ini orang kumaha tuh jang batur dicurhat batur heureuy jang tanyaeun ka saha gitu Pokoknya mah ieu teh tos panceg gitu niat teh da soalna kahiji ya yang nambah pengalaman gitu keluar ada ya walaupun dia gitu emang tos dipercaya oge ku mama gitu tapi ente nyes ngobrol can ka mama cek mama kumaha cenah nya cek mamanya sok wae cenah gitu da berenang ayu ujangna yang hoyong mah gitu sok wae cenah gitu da ujang geus keyeung aya kumaha geus di izinan mah di Widian berarti orang itu bisa nanaon jang nya Urang mah kur bisa ngadoakeun. Ada jang ongkos mana boga jang ini ka kebong itu nak. insyaallah gaduh ya lah ku urang di dia Boga masuk kur urang keur teu boga duit gitu. Ampura eta. ku urang didoakeun entenya sing hasil tapi kade ya mun ente nggak sukses terus jadi ajangan nu badag ulah poho ka urang nya nu di dieu kade tah ulah pohonya ieu nya tah kade tah ieu ka baturan deket ente ya jang anu ngabaturan nyangu obat curhat naon kade tah ulah poho tah kade poho teh lamun geus jadi ajangan namun kayak ente diundang kan acara-acara anak kade ulah yang bayarannya sing inget di Bisa desa jadi kana buat bayaran. ente pokoknya masih inget ya kalau orang jang ulah nepi ka poho insyaallah aku pidoana nya pokoknya orang aman deh barunya yang tanya mata di gitu baturan gitu suka gitu memang didoakan nyaman di mana lagi jadinya keaman jangan ada ya pohon emang tinggi sekitaran semua hasil ngebaturan gitu emang tuh sedih gobong batu aya ujang teh sabaturan biasanya ujang jauh dari kamu wayahna we nyawa da aku handai gitu teh terus teuing hoyong teh gitu terus hoyong aku mahanya pokona mah hoyong nyari pengalaman lah gitu supaya abdi teh leuwih luas deui gitu pengalaman luas teh gitu dapat alhamdulillah nih pan terus jadi dasar bawa amal gitu mangga turun kan pokoknya itu anak baik yakin dapat manfaat di DG Getol yakin insyaallah bakal berhasil di DG katingali Getol yang katingali emang kamu anak itu Getol ya ampuranya Aku bisa sih doakeun. Udah ya namanya. ya Lebay mana mah. Nya curik Kurang gimana? didoakeun aja nya lebih sukses ya. Kade lamun sukses lebih ka moho. Iya. Jadi hasilnya. Urang mah kitu we nya, ampura bisa ngongkosan. Pura aya rajaban muludan. Pangajikeun. Kan gratis ya. siap gitu ya enggak itu banget makanya bukan ini mama sih ada itu yang pohon emang dia juga ikut kan nama yang mau mama sama sama tuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu rasulillah.
Sayyidina wa Maulana Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ah huda wa la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abdur rasuluh. Mudah-mudahan yang akan saya sampaikan ini bermanfaat, dan mudah-mudahan siapapun yang mendengar atau melihat, mudah-mudahan bisa mengambil positifnya, karena setiap orang manapun insya Allah ada positifnya, walaupun kemungkinan untuk saya ini banyak negatifnya, tapi mudah-mudahan siapapun yang mendengar dan tahu cerita ini mudah-mudahan bisa mengambil positifnya. Saya keluar SD tahun 80. Kala itu sejak di SD saya udah ada di pondok, kira-kira kelas 6 gitulah atau kelas 5. Pas usia pas tahun 82, kira-kira itu usia SMA. Karena pada tahun 82 itu ada kejadian yang sangat dahsyat, yaitu meletusnya Gunung Galunggung tahun 82, saya ingat. Bahkan yang mengerikan dan juga sangat menyedihkan, meletus Gunung Galunggung itu pertama kalinya hari Senin, tapi tidak sedahsyat hari yang selanjutnya. Yang paling dahsyat hari Jumat. Kan posisi kampung saya ini ada di sebelah timur Galunggung, timur laut Galunggung gitu. Pas kejadian kedua yang paling dahsyat hari Jumat pagi hari, itu mungkin setengah 6 gitu ya, setelah subuh. Di sebelah barat itu seperti ada matahari. Di pagi hari itu pas biasa keluar matahari, seperti ada matahari sebelah barat. Kan setidaknya masyarakat lingkungan pesantren yang agamis di kampung itu pada tahu, mendengar dari para hajingan bahwa kiamat itu hari Jumat. Tanda kiamat itu adalah ketika matahari terbit dari sebelah barat. Pas hari Jumat pagi hari, di sebelah barat itu seperti matahari terbit. Tahu-taunya bukan matahari terbit, justru itu Galunggung meletus, kan keluar api. Semua orang berhamburan. Kebetulan di kampung saya itu ada masjid, dibilang kalau satu kecamatan itu masjid paling mewah karena sudah dicor gitu. Makanya dari kampung-kampung lain juga, bahkan dari desa luar juga, semua pada memburu masjid yang ada di kampung saya. Sampai penuh masjid itu oleh pengungsi. Bahkan ada cerita yang menggelikan, ada seorang ibu-ibu sampai melahirkan tuh di masjid pada hari itu. Ya akhirnya semua pesantren di Tasik itu tutup total, seperti sekarang kejadian corona itu. Tutup total pesantren, nggak ada pesantren yang buka karena bangunannya rata-ratanya itu rusak. Malum bangunan masih lama gitu, klasik, kemudian ditimpa dengan debu dan batu-batu Galunggung, jadi akhirnya rusak. Jadi nggak ada pesantren yang utuh itu bangunannya. Dan juga terutama para kiainya, para ajengannya pun pada ngungsi ke keluarga yang ada di kota, apa ke Bandung, apa ke Jakarta, ke Bogor, ke mana pokoknya, semua pada berhamburan. Cuman kebetulan orang tua saya itu alhamdulillah sebagai tokoh juga di kampung tidak ikut ngungsi ke kota, walaupun di Cianjur ini pun punya anak yang paling sulung, paling gede. Kemudian udah 3 kali menjemput ke sana, tapi orang tua saya
nggak mau, katanya kalau ini kampung ditinggalkan siapa lagi ini yang ngimamin masjid, yang ngimamin Jumat kalau ditinggalkan semua. Akhirnya bapak saya nggak berangkat kemana-mana, walaupun dari Cianjur sudah 3 kali jemput ke sana. Nah lama kelamaan 1 bulan 2 bulan maklum usia remaja itu melihat keadaan itu sepertinya nggak ada problem apa-apa gitu. Tapi lama kelamaan jadi akhirnya membosankan juga. Biasanya saya keseharian hidup di pondok, sekarang nggak mondok lagi. Ya akhirnya saya berpikir ya harus mondok kemana ini, tentu harus keluar Cianjur. Kebetulan di Cianjur itu ada kakak dan juga ada Uwa di Ciranjang. Kebetulan Uwa anak-anaknya semua nyantren, ada yang di Tasik dan juga ada pindah sini ke Cianjur karena gabung, dan juga ada yang di Sukabumi. Nah makanya dari Tasik saya berangkat ke Cianjur, kemudian juga ke Ciranjang, ke Uwa. Kebetulan anaknya Uwa yang laki-laki itu lagi mondok di Sukabumi, di Ciberem, di Darul Hikam. Kemudian saya bilang sama Uwa, saya juga mau mondok di sana. Tapi Uwa bilang gini, oh kalau di sana mah bukan untuk mondok yang pertama kali, udah gede-gede santinya. Enggak Uwa, walaupun saya belum bisa apa-apa, tapi udah aja, saya nanti ngajinya bukan ke kiainya, ke Kang Nang aja, yaitu anak Uwa itu yang sudah mondok duluan. Kata Uwa, ya kalau begitu terserah kamu lah. Tapi ingat, di Sukabumi itu santrinya udah pada dewasa semua. Jadi bukan ngaji yang pertama kali, kalau udah ngaji di mana-mana baru di sana. Saya bilang biar walaupun saya barusan ngaji ke sana, gak usah ikut ngaji ke kiai, di Kang Nang aja lah, di Kobo ngajinya sorogan. Kalau begitu ya gak apa-apa. Akhirnya mungkin hanya 1 bulan berpikir, kemudian setelah ngobrol sama emak dan kemudian beliau juga mengizinkan, cuman katanya udah aja ke kakak kamu yang di Cianjur untuk bekal dan segala-galanya. Akhirnya berangkat ke Cianjur, kata kakak yang Cianjur, ya silahkan mau mondok ke Sukabumi. Akhirnya saya berangkat dengan Kang Nang, gak diantar sama orang tua sama sekali. Berangkat ke Sukabumi, ke pondok, alhamdulillah diterima. Kemudian mondok. Itu akhir tahun 82 sampai tahun 85 akhir juga itu. 85 akhir, jadi kurang lebih 3 tahun lah di sana begitu. Di Sukabumi. Tapi karena pulang ke Tasik juga walaupun libur nggak pulang ke Tasik, nggak pulang ke orang tua, tapi pulangnya ke sini ke Cianjur, ke kakak di Warujajar di kota. Nah kebetulan hari Rabu sore itu kakak yang di Cianjur, karena beliau almarhum itu di samping juga aktif di toko gitu, jual beli emas, toko emas, dan juga beliau itu karena tadinya santri dan juga ustadz gitu ya, dibilang ustadz kalau di kota, jadi punya pengajian di beberapa tempat. Kebetulan ada pengajian yang hari Rabu sore. Nah kakak saya bilang gini pada saya, udah aja kalau mau pulang dari pondok ke sini pulangnya Rabu duhur, jadi pas sore itu kamu belajar ngikut ngaji sama saya, katanya dengerin bagaimana cara penyampaian materi pengajian atau materi agama di orang-orang kota. Ya akhirnya untuk pengalaman saya kadang-kadang sering 1 bulan itu kadang-kadang 2 atau 3 minggu pulang dari pondok itu hari Rabu sore, akhirnya ikut ngaji, dengerin. Nah karena lama di Sukabumi itu ya kurang lebih 3 tahun, ya tentunya cerita di pondok itu seperti cerita di pondok yang lain gitu ya, ada yang lucu-lucu ya. Alhamdulillah di mana-mana saya setiap pondok alhamdulillah jadi bisa dekat dengan kiai gitu ya. Tahu apa wallahu alam, padahal saya bukan termasuk santri yang pinter, santri yang khidmah sekali pada kiai, enggak. Cuman alhamdulillah
walaupun nggak pinter, nggak hidmah sepenuhnya, tapi saya tidak pernah melanggar aturan-aturan yang di pondok, tidak pernah melanggar, jadi taati seluruhnya gitu. Akhirnya alhamdulillah oleh kiai itu dekat gitu ya. Nah, selama di Sukabumi saya ini dipercaya oleh ajengan, oleh kiai menjadi pengurus. Lucunya tahu dari mana? Saya itu pengurusnya pertama jadi seksi keamanan. Padahal teman-teman yang harus diamankan itu orangnya gede-gede, apalagi dari Banten, dari Serang, itu orang-orangnya garang semua. Sedangkan pembawaan saya kan orang Tasik, yang katanya kalau orang Tasik nggak segarang orang Banten atau orang Tangerang begitu, atau orang Bogor. Tapi kok kenapa ajengan itu mempercayakan saya menjadi keamanan? Karena ini merupakan tugas dan amanah dari kiai, saya menjadi keamanan, saya laksanakan. Caranya lucu gini, kebetulan orang-orang yang sering melanggar aturan pondok itu yang gede-gede, yang dari Banten itu ya, banyak pokoknya. Seperti kata kiai gini, awas hari Jumat jangan ada yang lari. Sebab kalau lari itu pasti nantinya bersama lari dengan anak-anak SMA yang dari Ciberem atas. Itu jadi kesempatan katanya. Saya tahu itu, mereka itu melanggar aturan. Kadang-kadang sering lari hari Jumat itu ke sana, padahal katanya itu dengan anak SMA yang ada di sebelah sana di atas, di Gua Alfara itu. Kemudian saya harus mengamankan. Nah, saya bilang dulu nih di kantor ini. Jadi sebelum dipanggil ke kantor, saya ngobrol dulu dengan yang akan dipanggil itu. Mang, pokoknya ieu mah amanati ajengan bahwa sakumaha larangan ajengan ulah sok lari Jumat. Ngan amang mah sok lari wae. Tah amang teh dipanggil ku anak eta teh. Daripada kalau salakeun tugas, dipanggil pokokna mah. Kade ulah teu datang setenya. Kene mah jadi di kantor mah naon lah pokokna mah. Ngan pokokna imang ngalaksanakeun tugas. Oh iya siap cenah mang, siap. Panggil itu. Beberapa orang tuh panggil. Udah datang ke kantor, nggak apa-apa. Saya juga ngeberani kan ngamanin orang yang lebih tinggi dan lebih ini ngajinya juga ulah lebih hebat daripada saya itu. Makanya mudah-mudahan udah aja. Makanya ada laporan ke kiai bahwa saya udah memanggil orang-orang yang melanggar. Tapi akhirnya mereka itu alhamdulillah tidak melanggar lagi, bukan karena takut oleh saya, tapi karena takut sampai kepada kiai gitu aja. Gitu, mana itu. Kemudian selanjutnya juga ada yang lucu-lucu gini, kalau malam Jumat kan libur, malam Jumat libur. Saya ini punya teman nih, namanya nggak usah disebut namanya gue ya, buat teman dari Jampang sana, orang Jepang gitu, orang Jepang dari Jampang sana. Orangnya gede juga udah jadi haji, karena di sananya adalah orang kaya, orang kampung kaya gitu, udah jadi haji. Pas malam Jumat, tahu apa tuh? Mereka itu suka mendekati saya, padahal saya nggak ada keistimewaan apa-apa. Kadang-kadang datang ke kamar, akhirnya ya ngobrol-ngobrol. Habis ngobrol itu, orang itu tahu apa saya nggak mengerti. Bersama dengan orang Majalengka, juga dekat dengan saya. Padahal itu orang udah gede, juga orang kaya itu orang dari Majalengka. Karena saya orang biasa, tandanya orang biasa, kamar saya kobongnya reyot itu. Jadi kalau lari di atas kobong saya di atas itu sepertinya goyang gitu karena reyot, karena saya merasa bahwa orang biasa. Kalau orang yang kaya biasa di kamarnya di sebelah utara gitu, di kamar bangunan yang ini yang pakai tembok gitu. Malam Jumat datang ke kamar saya berdua tuh dari Jampang, dari Majalengka. Pas ngobrol-ngobrol malam sampai malam, itu perlombaan kentut. Ya Allah lucu itu, perlombaan kentut. Sampai-sampai itu orang Majalengka kentutnya bisa 32 kali kentut. Kalau orang Jampang 34, jadi 2-0 gitu. Lucu-lucunya itu, cerita itu. Malam Jumat itu bukan pakai sholawat, pakai yasinan. Itu perlombaan kentut itu. Di sana Sukabumi. Ya akhirnya itu cerita lucunya di Sukabumi gitu ya. Nah alhamdulillah ya tentang pengajian di Sukabumi, walaupun tadi sudah bilang wah saya di Ciranjang, kamu itu nggak pantas ngaji di Sukabumi, karena Sukabumi itu santrinya gede-gede. Tapi alhamdulillah saya bisa beradaptasi sampai-sampai kok
kakak saya sendiri yang dari Ciranjang nggak dipercaya sama Kiai menjadi pengurus instansi. Kok kenapa saya dipercaya menjadi instansi, menjadi keamanan? Dan selanjutnya terus akhirnya saya juga menjadi seksi dakwah. Dari seksi dakwah sampai sekarang juga ada Kiai, nggak usah sebut namanya. Kalau dibilang Kiai itu di apa Jabodetabek udah pada tahu gitu ya, karena beliau itu aktifnya di orang-orang depan seperti di para anggota dewan gitu, dan juga kebetulan di Bogornya juga menjadi ketua DKM Masjid Harokatul Jannah yang di Ciawi itu. Kalau ke sana itu saya pasti tahu karena beliau juga menyuruh saya ke sana. Itu awal-awal belajarnya pidatonya dari saya tuh, maaf nih, dari saya. Setelah saya diangkat oleh Kiai menjadi jadi seksi dakwah. Nah, dari seksi dakwah sampai orang tersebut itu yang sekarang menjadi hebat tuh di Bogor, lebih dari saya itu hebatnya. Kalau pidato itu ditulis, nyuruh nulis saya, nulis. Kalau dihafal pidato dari saya, karena tekunnya belajar pidato, belajar tabligh, akhirnya dia itu melebihi saya. Tapi itu waktu jadi seksi dakwah. Yang paling lucu itu kalau seksi dakwah di Sukabumi, di Ciberem. Jadi begini. Jadi kalau disebut seperti gini, kalau malam Kamis yang akan datang, disebut dari malam Kamis sekarang, itu pasti nggak ada semua. Itu pada lari nggak mau. Jadi dadakan aja pas berlatih pidato, kata Kiai itu, ayo malam sekarang. Ini kebetulan seksi dakwahnya saya. Jadi karena sudah berapa kali kalau disebutkan seperti untuk malam Kamis yang datang disebut dari malam Kamis sekarang. Jadi nggak ada semua itu, nggak pada mau itu. Makanya akhirnya mendadak semua. Setiap malam Kamis disebut. Ini baliknya. Jadi nggak bisa lari lagi. Jadi terpaksa. Jadi ke depan. Itu ada yang lucu. Padahal ngajinya udah samsiah, udah jamu jawame itu ya bisa kita. Tapi karena tidak terbiasa itu ngomong di hadapan orang banyak, ya. Jadi sampai membaca ini materi dakwah itu menerangkan tentang head. Ingat tuh orang dari mana tuh? Babul haidu katanya. Babul haidu bukan babul haidi, itu kan babul haidi kan. Babul haidu. Semua teriak, wah disorakin. Akhirnya paling 5 menit turun, ganti lagi. Nggak tahu kan? Ini siapa yang balik selanjutnya? Nggak tahu kan? Kemudian saya sebut, akhirnya ke depan. Kalau nggak ke depan itu pasti nanti Kiai marah, makanya terpaksa ke depan. Itu ngomongnya yang lain-lain nggak karuan itu semua, nggak ada persiapan. Karena salahnya itu kalau dipersiapkan dari awal semua nggak ada hadir. Begitu ceritanya diantaranya. Gitu. Kemudian paling awal-awal saya gitu kecologan ke orang Surade itu, yang sekarang jadi Kiai di Tasik tuh. Orang Surade, kemudian orang mana itu masih orang Cianjur tapi sekarang sudah almarhum gitu, jadi Kiai juga sudah almarhum. Kalau di Sukabumi nggak dapat apa-apa. Nah itulah cerita awal masuk Ciberem tahun 82 akhir dan akhirnya tahun 26 akhir dilanjutkan ke Jawa Timur. Dan Jawa Timur itu bukan hanya di Pare, itu saya kesana kemari gitu banyak gitu ya. Beberapa pondok didatangi di Jawa Timur itu. Sampai pernah di pesantren modern di Gontor juga pernah. Barangkali inilah, insya Allah nanti dilanjut, ceritanya masih panjang. Setelah dari sana, kemudian akhirnya karena kata Kiai, kalau setelah ke timur harus ke barat lagi. Akhirnya akhir mondok saya ada di ujung barat, itu di Banten. Ya udah barangkali sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Hiji, 2, 3. Ya. Kira-kira salah. Ulah. Pas kalau ulah jadi pas itu pasti hujan. Kan mana, Bu? Jangan jadi luas. Tetap sok jadi. Langsung jarios gitu kan. Kela. Ada juga kan. Nah, sip.
Teh ka dieu tah ka dieu teh naon?